Mangkarta geus rek katipu deui wae. Barang geus naik kana truk, terus Mangkarta minta ditransfer teu lila. Langsung aya transferan carita tah cenah. Tos ditransfer bari jeung nembongkeun resina via WA. Kusabab geus lila eueuh notifikasi ti bank atawa pemberitahuan ti bank. Terus nanyakeun ka bank Mangkarta teh, nah cenah ieu. Da dicek teh dina ATM, si kartu teh diblokir. Pas nanyakeun ka pihak bank, si kartu diblokir. Cenah aya jelema nu laporan ATM-na leunit, rekening nomor sekian minta diblokirnya atau diblokir ke pihak bank teh. Cenah da abdi teu ngaroskeun icaran ATM Pak, nyangkeu cenah laraskeun dinten Senin. Eta Mangkarta kejadian poe Sabtu jeung poe Minggu Mangkarta terus ditelor kudu pesan barang. Kumaha atuh cenah ieu? Duit geus asup barang teu datang-datang. Geus nembongkeun profil TNI teh, geus nembongkeun profil polisi teh WA-na teh. Tapi Mangkarta alhamdulillah kusabab pengalaman nu pertama teu gempeur. Mangkarta terus ngajawabkeun masalah barang mah gampang. Kege dikirim ari geus kabuktian mah aya duit asup kana rekening. Kusabab ieu cenah eueuh duit asup kana rekening can waka bisa ngirim barang. Kitu pasti dikirim cenah kege. Da ieu kartuna aya nu ngablokir cenah kitu teh. Saha nu ngablokirna cenah kitu. Teu pokona mah cenah cek nu mesen teh. Saya minta dikirim barang secepatnya. Insyaallah ke geus duit asup mah langsung cenah dikirim. Eta terus nepi ka jam 12 peuting Mangkarta terus ditelor. Tapi keukeuh Mangkarta teu daek ngirim barang. Ari pas poe Senin, Mangkarta langsung ka bank, langsung minta di scan si buku tabungan teh. Hoyong terang gitu nah aya cenah acis lebet atawa teu aya. Sing horeng eueuh duit asup pamiarsa. Teu aya duit asup. Tah sabab cenah kitu cek bank we aya nu laporan cenah ATM-na hilang, nomor rekening ieu minta diblokir. Mangkarta ngajawab nah apa cenah pan abdi nu gaduhna, kadana abdi nu laporanna pihak bank teu bisa ngajawab. Kitu dongengna juragan. Hati-hati, muga-muga ieu pengalaman Mangkarta nu kadua jadi pembelajaran jang urang sadayana supaya langkung hati-hati dina zaman kiwari. Sampurasun.